kula dicaritakeun teh aya jelema leungit bungkusan duit. Di mana bungkusan duit leungit? Atuh kan eueuh deui cara iwati datang ka kiai, kiai hikmat. Caritakeun nyana ka leungit bungkusan duit, Bang Kading kula mah kan pedagang. Akhirna kualifat dikebak dianu ternyata bebeja deui ka kiai. Allah bakeun eueuh deui bae sababara kiai terakhir ka Imam Hanafi. Zaman Imam Hanafi berarti di Baghdad Irak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon cek Imam Hanafi? Kula leungit bungkusan duit mangkaning kula mah pedagang. Lus ka dieu ka ditu kiai. Ia meminta pangtuduhkan. Oh, cek Imam Hanafi. Geus teu kudu ditudah dituduh, geus teu kudu urang wirid tahajud bae kepenting. Tahajud. Ku tahajud kepenting udang jeung hiji tahajud insyaallah. Lamun penting ka hiji encan, kadua. Kadua encan, katilu. Insyaallah bakanlah moal kudu sababara penting cek Imam Hanafi asana ku sapenting. Tahajudna sabaraha rakaat teh ge? 2 bae geus 2. Mun kuat 4 geus ulah loba-loba. Atuh nyana bali ka imah apa heueun nyana cecegana tahajud ku tahajud doang ya tahajud basa pira tahat. Laksanakeun ku nyana. Penting tahajud usolli sunnat tahajjud yaqat. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Bismillahirrahmanirrahim. Karat Fatihah datang ka iya kana budua iya kana saya. Bungkusan di luhur lamari oregana. Ilu-ilu hampir dibatalkan tahajud. Beres kegeran. Assalamualaikum. Alhamdulillah jam benar. Masya Allah. Nges tenambah deh tahajudna ge. 2. Langsung tas subuh geuraan bae ka Imam Hanafi. Imam Hanafi geus keur ngaji jeung santri tungguan ku nyana. Imam Hanafi geus jawab, pasti ka pagi cek ya. Bener bae, beres ngaji jeung santri langsung menghadap jana ku Imam Hanafi datang geus ka panginya. Mun jeung Imam Hanafi ka pagi. Gara rokat sabara, rokat awal. Rokat awal. Terus kapangnya datang ke iya karena buduh jubreh becaknya nak. Saki Imam Hanafi kos gitulah sholat nu bodoh. Nah itu kos gitu kan orang kekabeh. Sok kira panggil orang boga lelengitan tahajud. Nah itu enggak. Sokonlah kaparangi. Bandung ketempo, Jakarta ketempo, Banten ketempo. Nungis ke Mekah, Mekah ketempo kabeh. Ku tahajud bah, Masya Allah. Bahkan ente mah selain tahajud ku zohor gitu. Zohor gengis acak-acakan gengis ambalaya tadi tetap sholat urang kos gitu. Apakah teizin ke sholat urang bakal dibentukkan hewan bakal dibentukkan diangsonkan ka urang di kerumunan jutaan di kerumunan triliunan manusia tah sholat mana pendi tah rodek tah meren mana isina urang ya Allah salilahi rupiah kos gitu amat. Sok-sokan sia keur di dunya. Sorban bae beung ngambai ka handap. Tah salat sia kos kitu tah. Ya Allah. Nah, ieu urang ngaji teh urang keur memperbaiki urang teh hayang bagus salat urang. Sedengkeun anu bakal ditanya pangheulana salat. Amal-amal nu lain nempel di sholat. Ketika sholat tak bagus, nu sejen narempel. Ketika sholat tak bagus, geus amal-amal nu lain gemual narempel. Iya sholat tu, masya Allah. Tidak ekpe orang melempeng teh sholat. Komo tamat dek undangan mah. Wuluh datang babaturan. Waalaikumsalam. Oh. Dek nak mah teh ketungguan tungguan. Aduh ditungguan gitu mah semua beres. Ditungguan segedeung kocek-kocek. Allah. Baik. Cepet amat sih. Jemping wae. Sakumaha naik trail. Masyaallah, dai salat turat.
Ieu teh kapan bakal disanghareupkeun ka urang? Engke di yaumul kiamah pikiran ku urang isin amat. Urang diustadkeun, urang dikiaikeun, urang dimamakeun, wow, urang dibapakeun, di dunia dikomandan-komandan urang. Hai barang salat urang disanghareupkeun ka urang kos kitu ya Allah, ya Rabb. Sabara taun maneh hirup di alam dunia kok teu mikiran perbaikan salat sih. Hayu kitu mah sapeda reman diperbaiki. Hayu kitu mah boga sapeda neuleubatur naik motor belaan kredit. Hayu kitu mah ti motor hayang naik ka Avanza beung hanju-hanju. Hanju bahasa Hongkong hanju eta. Hei hayang naon kitu merubah. Geus ti Avanza hayang ka Kijang. Merubah tapi kunaon teu daek aya perbaikan ye salat tuh. Masyaallah. Hanya para solihin, para aulia Allah, geus puguh para nabiin jeung mursalin madam anu bisa hararus khusus salatna ikhlas luar biasa. Urang ayeuna teu bisa lantaran urang mah di bakom awam. Nyana mah geus barisa geus nempelkeun diri urang anu bodo kanyana supaya urang diam. Ke di akhirat. Weh, di kamaran aja. Di kanaraka. Ih, ka dieu, ka dieu, ka dieu. Ulah daeng ka teu ka naraka. Dieu pan digiringkeun ka dieu. Eh, ka dieu cekelan pan ku nyana teh. Duh kan geunah urang. Ih, gue ceklan ke mana? Ku aing di kana neraka geuneun. Basa sih tuan moal, cekna paling ka sisina doang lah. Kan ngeunaeun urang aya diceklan gitu. Aya malaikat ge. Eta mah sakitan teh. Lalu ngomong. Nah, pernah milu haol nyana ieu. Engke heula miluna nyana nyumbang apa mawa. Oh, masalah. Nyumbang-nyumbang nu mawa-mawa. Gila ya Allah ya Rabb. Iye urang mah pemikiran teh inget ka engke. Lantaran urang ngadenge loba jasa nu maot kamari tadi-tadi patehahan tah. Atuh masih kene poe mingguna masih kene digawe minggu kamari. Senin Salasa maot coba eta. Dalam kayaan sehat, ulah majen dalam kayaan sehat. Urang ebrek dalam kayaan sehat. Dan lain-lain sebagainya loba jasa anu zuhur ngobrol jam 3 ngobrol jam 5 maot. Mantek sih ada ieu urang boga sehat. Sih ada ieu urang boga gagah. Wayah dicabut mah dicabut bae kan ku Gusti Allah. Teu masalah. Nu penting husnul khotimah mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammad